Sok ibu curhat. Curhat naon? Oh, curhat duit. Heeh, tah teu boga duit gitu. Sabab dia diomong. Sabab dia si ibu ya teu HP saperak-perak ancan ieu. Urang dicarekan urang HP-HP-an gitu. Ari ieu nu nginjemna kalah ka nyumput jadi urang jadi sasaran. Pasti baraya pernah pernah ngalaman lah. Story seperti kami anu gaduh ka Bangli, oge gaduh ka Bangli, anu gaduh ka MBK, gaduh ka PNM, gaduh ka Syariah. Pasti ngandalkeun teh engke ngantosan dibarukeun di Bangling, pastinya ibu-ibu karitu sarua jeung kami nya untuk itu keun bae. Maraneh cing calalager, sing gerde milih, sing kabayar. Oke, amin. Kala cenah eta serik ibu ibu. Heh. Beas. Naon cah eta? MBG. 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 MBG saha? MBG sesa biasa budak ece nya anu SD. Amin. Nya, mama cenah MBG teh seueur anu teu ka emam nanya nya ai kitu majang jeung daripada kapiceun atuh bawanya. Tah, kadang si sanguna teh anu masih keneh tiasa dikonsumsi mah ku ece sok diseupan deui baraya nya da lebat daripada baraya kabilatung kecuali sanguna anu sasesa nu tos diacak ku kuring diparabkeun ka hayam. Cik nya ieu maona naon? Tuh, berarti menu tadi teh nasi goreng tuh sabab aya kacang kolongan nya. Tuh, dalam mun kieu moal hade ku kuring digoreng deui nya. Tuh, ieu mah milik si Rembo we, ieu mah nya. Hayam. Jeung si heeh si Uno jeung si Uni. Tuh, pasti ieu sarua ieu nya dua wadah kieu. Tah, eta sama meureun nya. Sama, ieu tuh. Nasgor aya kacang kolongan tuh, aya kacang ieuan tuh nya. Tuh, kacang gaji cenah ceuk barudak teh mah tuh kacang gaji. Tuh ieu nu weuteuna tah lamun nu karya nu bersih kitu nya. Heeh, ti barudak biasa ti SD kitu nu teu kataruang kitu budak ece mah sok leukeun dikeresekan. Eta jang ece mah nya. Tah ieu jang kuring kadang menuna teh unggal poe budak beda jang. Aya nu ku burger, aya nu ku roti, aya anu ku bubur kacang make santen nya. Terus teh aya nu spaghetti, aya anu daging hayam disemur beda-beda nya. Ngalareunah nya. Heeh, pami teu seep cenah kan lebar nya. Pan barudak teh ah, ibu udah saya udah kenyang, tah sok digundukeun ku budak ece mah da lebar cenah mama. Atuh sakirana sanguna masih keneh layak dikonsumsinya ku ece sok diseupan deui dituang deui ku barudaknya. Nya sawios da anu penting mah teu diacaknya. Tuh, pami sangu kieu mah. Naon Ujang? Geura mandi Ujang eta guyang Ciompol. Eta tingali itu. Bau hangse. Pinu ku bento yuk ibak yuk. Ibak. Nah atuh. Mandi mandi. Atuh disepon ku salempat. Nyikat atuh. Gede, gede teh geus gede sok nyikat tuntut teh lamun tempo ngomong teh ngaheos teh geus bau coran budak Gusti ya Allah. Ngan sakitu eta teh. Heeh, ngan sakieu, ieu teh sakieu teh loba jang asal nama tara bebenangannya da komo anu lamun menu na sarae mah ya bumbuhanna sok sareep aya keju. Namun ieu mah da ah nasi goreng sareng endog ceplok tuh. Uy, euy teu ditalaruang. Lebar daripada dipiceun mah nya. Si Neng datang. Paling ieu ge di ieu dipoe ku ece dipoe. Di Jenaron. Nya di Jen Aron. Gitu tah. Di Jen Aron ku ece nya tuh. Nuhun tah. Kadang lamun aya anu karya-karya teh tah kuring mah tara dipiceun baraya lebar tuh nya da masih keneh weuteu atuh goreng deui we sabab ku zaman ayeuna mah ye heuh hese nya ngala duit teh ai kitu mah pan aya deungeunna ngorot-ngorot heuh ai geus aya deungeunna urang kari mikiran beasna nya tuh tingali lebar nu kita daripada dipiceun tuh ku kuring digundukeun ieu teh tuh nya tuh ai diburaholkeun mah geuning loba baraya tuh da lebar nya tuh daripada dikahayamkeun mah tuh heula atuh jang si lain ieu boga budak sok ngaganggu kuring keur syuting ge nya cicing ieu keur ngala duit. Ih, sok ngaganggu nya anggar tempo uing dek syuting naon e loba nu ngagamahan kuring mah kuring kamari nya Bang Emok nepi ka peuting ye cokor ece nepi ka titingkuhan dibalur ku GPU euy. Ayo we maraton muplok nagihan ti RT 1 ka RT 6. Aduh. Heh, Dede biar dibere ku mama 100.000 dipake naon? Hah? Eta budak bieu cikena dibere ku kuring 100.000. Ngan sabaraha detik ah. Benarnya aya anak sultan. Bae lah meureun. Kan bae naha. Benar. Ucapan itu adalah doa, aminkeun baraya nya. Apalagi di antara kalian nya, urang silih doakeun nya, doakeun kuring cing sukses. Amin. Oke, kalian anu nonton nya, anu dilewati ku video ieu nya, sing arageng milikna, sing jembar rezekina nya, sing sehat, sing Amin. panjang umur. Hatur nuhun tos nge-like video Ece dugi ka Subscribe. Subscribe ya, di share, di like, Komen. oke, berebet ceret.